Asisten Daerah 2 Setda Pemerintah Provinsi Jawa Barat Edi Nasution netelaken pesanan anu anyar kaliwat seleksi direksi tur dirut salasiji BUMD anu keur memejehna di bebenah nyaeta BJB di Pitembean. Tepi ka mangkukna 20 orang direksi tur 8 orang direktur utama diseleksi. Ngana anu lulus seleksi bakal diajukan ke OJK keur diverifikasi. Nalika diwawancara satu tas rapat Patalijeng Bendungan Kuningan, Asisten Daerah 2 Setda Pemerintah Provinsi Jawa Barat Edi Nasution netelakeun, 28 orang Ici Kibung dina seleksi keur direksi, sarta 8 orang keur direktur utama BJB. Engkena anu lulus seleksi bakal diajukeun ka OJK, tepi ka antukna dicindekeun pinunjul. Oleh Bu Gubernur hanya seleksi itu diajukan ke OJK. Jadi berapa nama Pak yang diserahkan nanti ke OJK? Ke OJK nanti berapa nama yang diserahkan? Yang lulus? Satu. Oh tidak? Berapa? Tidak. Nanti di OJK baru satu. Oh, jadi OJK menentukan OJK akhirnya ya? Oh gitu. Jadi sekarang hanya jadi sekarang saya ulangi, 9 melamar untuk di direktur utama, kemudian 28 untuk BJB. Pihakna boga target dina bulan Februari bakal nyindekeun pinunjul direksi jeung direktur utama anu lolos verifikasi OJK. Budi Hartati, Bandung TV.